Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yo. Sok. Pemirsa, maaf Mang Iwang ya, erek nyieun tetebakan, tetebakan berhadiah. Kayak saya teh tepangkeun heula. Abdi Kang Asep. Kang Asep. Oh, alhamdulillahnya melintuh. Alhamdulillah. Badan sehatnya. Tuh. Tiap hari makan apa ini? Makan bayam. Oh, kayak Popeye ya. Nama saha? Nama saya Ami Abima Romli. Ah. Romli. Romli ayeuna statusna kumaha, Romli? Heh. Ah, satu. Satu ah. Tong status atuh ah. Tong status atuh ah. Susuganan gitu nya urang teh ayeuna kan ini bakal ditonton ya, mudah-mudahan ya di lalajanan. Ternyata ieu teh masih ieu. Terus statusnya masih kumaha? Aduh, ah, Nu aya tongtungna. Tiap tikungan aya. Teh, nu aya. Siapnya iya pertanyaan kurang jawab, jawab ya aya lumayan ya. Baiknya. Upami teh kajawab kumaha? Hah? Tenang naon? Tenang naon. Baik, di bajaan teu kajawab. Da heureuy nya. Heureuy. Tah, ieu hadiah nama jarum coklat sabacang deui. Tebakan. Kajawab, tetebakan. Kajawab diberi kopi hideung datang. Madap. Kieu kieu madap. Favorit, Kang. Pertanyaanna, buuk dipondokan ku naon? Ari buuk dipondokan ku naon? Buuk dipondokan ku naon? Buuk dipondokan jabrik teh. Jabrik teh. Salah. Naon atuh? Sok naon deui? Buuk dipondokan ku naon? Geus ngewa. Geus ngewa. Buuk dipegang ngewa pondok ya. Salah. Buuk dipondok. Mang Opan. Nah, kan seri Mang Opan. Tukang cukur eta mah. Lain, lain Mang Opan eta mah. Eta mah nu biasa eta mah. Bisa masih kene aya jawaban? Aduh. Pas, pas, pas. Pas. Wanna friend bisa tuh euy. Wanna friend? Wanna friend. Jauh kene. Buuk dipondokan ku kutu. Saha? Pondok. Pondok apa pondokan? Pondokan. Dipondokan. Rek mondok di mana ya? Anjing kasar. Goblok aing nu goyang. Pondokan berarti sarean ku kutu. Bener, bener teh? Bener, bener, bener. Buuk dipondokan ku kutu. Naon hubungan buuk di kutu? Nah, satu. Nyarana Ari baheula sok mondok ke kasih emak. Mondok, mondok, pondok, pondokan. Pondokan, buru-buru ke pondokan si emak di batur tah eta. Betulnya benernya. Siap, pertanyaan kedua. Iya. Pemain bola nu sok macet. Pemain bola nu sok macet. Heeh. Pemain bola nu sok macet. Pemain bola nu sok macet saha? Peti. Lain. Rotary. Wah, jauh. Widodo. Jauh. Tah, atuh mang da teu apal atuh. Tet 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 geus tet. Taluk ah, taluk. Ah, atuh da mang teu ngarti atuh. Teu arapal. Wah, diganya. Pemain sepak bola nu sok macet. Nagreg nokolo. Nagreg nokolo bener teh. Anjing katipu deui aing. Pemain bola nu sok macet. Nagreg nokolo. Anjing. Nagreg nokolo. Nagreg kan macet. Oh, oh. Nagreg nokolo. Pertanyaan anu katilu. Ari kertas warna Kertas warna bodas tuh di mana-mana ge euweuh we hideung mah tuh. Ari bendera selain di warna merah warna naon euy? Koneng. Wah, salah pertanyaan urang. Bendera Indonesia selain beureum bodas. Beureum bodas. Heeh. Keresek itu warna naon itu? Bodas. Bodas. Jadi Jawab cepat, jawab cepat. Jawab cepat nih. Alright, alright. Jawab cepatnya eta bodas, itu bodasnya. Terus Hari sapi minum naon? Minum cai atuh. Oh, cai. Aing. Mana nu lieur, aing nu pinter. Bodoh, bodoh. Benar nanti ditanya. Nah, kertas. Warna naon kertas? Ada bodas. Tembok warna naon? Bodas. Oh, susu bendera. Bodas atuh. Bodas. Bendera Indonesia selain beureum? Bodas. Bodas. Ayeuna sapi minum naon? Ya cai. Jawab wae. Yes. Apa eta mah? Ganti ya. Kopi. Mana mah bere bisikan eta mah. Indung si Joni boga budak 5 nya. Nu kahiji ngaranna si Kentel, nu kadua si Kuntul, nu kadua tilu meureun. Hah? Kentel, Kuntul, Kentel, Kuntul, Kintil, Kantal. Menjadi pertanyaan, anak nu kalima sangaranna? Saera eta mah nyebutkeunna we. Apa saera euy? Banyak disensor, sok jawab. Au. Loba loba icu eta euy. Sok jawab ieu mah pertanyaan dibaca nih. Hiji sampai kalima, dua, heula euy. Tilu, ulang deui mang pertanyaanna teu ngarti keneh. Indung si Udin, boga budak 5. Nu kahiji ngaranna si Kuntul, nu kadua si Kentel, nu katilu kela belum si salah. Kintil. Nu kaopat si Kantal, tah jeung pertanyaan nu kalima anakna saha? Kentel. Kan geus tadi si Kintil, si Kuntul, si Kentel, si Kantal. Lalu udah gampang. Mun aya si saya nggak jawab pasti aslinya. Mun aya si Iwan nggak jawab. Berat mang euy. Aduh. Jadi 2, 3, 4, 5 bilas deui nya. Bisa kabuka pikir. Geus nya kalau jadi indung si Udin boga budak 5. Indung si Udin ya. Indung saha tadi teh? Joni. Si Joni, salah jadi kasih Udin. Indung si Joni boga budak 5. Nu kahiji Kantal, nu kadua Kentel, nu katilu Kuntul, nu kaopat Kintil, nu kalima teh si Joni. Indung si Joni. Anjing. Dari aing pikiran lain. Ya anjing kopi heula. Aku pisan. Guys. Akhir ngaku eleh kecewa tadi. Memang ieu pangaruh bayam tadi. Bayam, bayam emang rada ngencerkeun otak saeutik kitu batin loba batin. Sehat lima sempurna. Sakitu we nya ieu mah da naon nya aduh serek hujan ieu. Tatarucingan, tatarucingan. Ieu rek ngopi bareng ieu. Bareng dong. Kopi, rokok di kudu dibikeun kajawab salah. Ieu oge geus bae lumayan da jarum coklat. Jarum coklat karepet. Sampai ya sami-sami. Sukses, Bang. Sami-sami amin ya. Nuhun pisan ya. Siap. Sakitu we nya. Karena nu kajawab nu bener ya nya. Kayak urang neangan deui nah peserta deui dah. Hujan keneh, root. Wassalam warahmatullahi wabarakatuh.